Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. An'ama 'alaina bihi wa bi'l-imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Maqutu Allahumma yassir lana syafa'atu bi jadika wa jalalik. Rabbi israhli sadri wa yassir li amri wa hlulata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para sepuh kesepuhan rahmat dan sungguhin para jamaah sadiana, alhamdulillah wa syukurillah wa la bersyukur kazat ilahi rabbi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Rekulang sarina dina iya mongi alhamdulillah meskipun paparan kapercan tenang iru ayo dina sehat walafiat dan kiasa melaksanakan ibadah saku maha biasana malam ini berlangganan syukur hitam di kuah Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Allah. Salawat kali salam dan salam lagi limpahkan kejumlahan oleh Nabi orang sadayana yang tanah Nabi Banawa Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kepulau wakina, kepada sahabat-sahabat, kepada pengikut-pengikut, nah, misatia, tumbuh dan dari berising dugi ke orang sadayana, orang singgi angkeng jantan umat kanjeng Rasul, anu insya Allah, beri sekali sapa, atur kus wajah kali kaca di kuai kiat, amin ya Allah. Para sepuh berjamaah sadayana, ayat kasauran kanjeng Rasul, dalam melopikan hadis kudsi, di mana kasauran kanjeng Rasul, teh, Allah ta'ala kola, salasun man hafazu alaihi nafahuwa waliyu lihaqqa wa man doya'ahu nafahuwa atuhu lihaqqa as-salat wa sawum wa ghuslul janabah wa ha'ulahi amaratun bil muhafazati alaihim. Saur kanjeng Rasul sadayana Allah subhanahu wa ta'ala tengah dawuh saur Allah teh salasun tilu perkara man hafazu alaihina sing saha anu ngajaga kana eta tilu perkara bahwa waliul haqq maka eta teh kakasih kami semuanya ka sareng Allah subhanahu wa taala. Tapi sareng Allah ge waman doya akunna sing saha anu nyanyakeun teu daek ngajaga kana eta tilu perkara bahwa waliul haqq maka eta teh janten musuh Allah musuh kami sareng Allah kan nyanyakeun. Namun tilu perkara nu kana dijaga ku urang anu kahiji as-shalah nyaeta salat lima waktu. Allah madawu inna sholata kana 'alal mu'minina kitaban mawquta. Saenyana ari salat eta parantos jadi katetepan kaum jalmi-jalmi anu mukmin kalayan eta salat eta parantos di waktu-waktu. Sholat subuh, sholat zuhur, sholat asar, sholat maghrib, sholat isya, sadayana 17 rakaat eta amanah Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab naon awal ma yuhasabu bil abdi yaumil qiyamati sholat fa in sholuhat sholuha sairi amali fa in fasadat fasada sairi amali. Ari sholat anu paling awal kejaga ning eta di poe kiamah anu bakal ditaroskeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Upami sholat yang dijaga diriksa didirikan kalian saya, insya Allah amal-amalan urang sadayana bakal kacanak saya. Pakin pasada, pasada sairi amali. Tapi upami netepan anak urang terjaga diriksa, komo belang betong, komo dugika dikantun geut, maka ia sholat teh bakal nyanak karena amalan-amalan urang anu sakitu saya anu sanesna justru bakal janten awon moal aya hartosna dipanggil Allah subhanahu wa ta'ala. Amanah nu kadua suruh Allah dina eta hadis kudsi teh wasaum saum anu diwajibkeun ka urang sadaya dina sasih Ramadan diwajibkeun dina surat Al-Baqarah ayat 183. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Parantos ditetepkeun ka anjeun teh puasa seperti parantos ditetepkeun ka umat-umat anu salian ti anjeun anu memeh anjeun sadayana la'allakum tattaqun supaya aranjeun teh taqwa. Ya saum amanah Allah subhanahu wa ta'ala jaga iksa urang sadayana. Naon markina Allah subhanahu wa ta'ala panulingatkan oke dina hadis kudsi nusangesna kulu amal kului amali bi adamalah illa siyam fa innahu li fa'ana wa'adil titi. Sawal Allah teh
Saatnya setiap amalan-amalan anak Adam eta kabeh geur aran jeungna geur maranehanna. Illa siang kajabi puasa, puasa teh keur kami jeung kami anu bakal langsung mere ganjaran ka eta si hamba. Saum ieu amanah Allah anu pada dijaga di urang sadayana. Margi saum ibadah sirian antara urang hungkul sareng Allah nu kuningan. Jadi saum urang sing makruh sing sae. Anu katilu anu kada dijaga kurang diamanatkeun ku Allah ka urang sadayana teh wa waslul janabah, nya eta urang mandi junub atawa nabi mandi tina hadas agung. Dina Al-Qur'an surat Al-Maidah diingatkeun wa in kuntum junuban fatahhar. Di mana-mana anjeun kakeunaan ku junub ku hadas agung fatahhar maka aranjeun kudu bersih. Nya eta urang kada hadus teh. Aya sabaraha hal anu kada urang diingatkeun naon menyebabkeun kana sumpingna junub teh anu ngawajibkeun urang kada toharo kedah mandi besar teh ya di antawisna muka hiji pilih ayat di antara suami istri anu ngalakonan jima maka iwayatna kedah adus muka duana iki kurang kaluar nutah sperma atau mani boh dihajak boh ngute boh ngimpen atau namun wae maka jekin ngalakonan dan wajibna kurang adus anu katiluna dimana-mana kakenaan hiji istriku hae dimana-mana tos tujuh dinten dina kulitna wayahna kada ngalaksanakeun mandi junub anu katiluna di mana-mana urang ngalahirkeun atawa nabi wiladah teh istri maka ieu oge di mana-mana ngalahirkeun wajib ngalaksanakeun ibadah nabi habis teh anu kaopatna punten nu kalimana nya di mana-mana urang atawa nabi istri anu parantos nipas 40 dinten sabada ngalahirkeun da ieu oge diwajibkeun kamu ngalaksanakeun hadis. Anu terakhir nu kagenep ngawajibkeun kana abis ternyata di mana-mana kurang maot. Tapi urang moal biasa ngamandian ngaibakan nyalira tapi perlu kipayah kudu aya salah sawias di antawis kaum mukmin mukminat anu ngalaksanakeun kana ngamandian urang sadaya. Ieu anu ngawalantarankeun wajibna urang kana abis. Ieu amanah Allah Subhanahu wa taala kada dijaga di bisa kurang sadayana. Sabab hadas ageng di mana-mana masih kene aya dina diri urang netepan urang kudu urang moal janten sah kulantaran ieu aya hadas ageng. Di mana-mana urang tos bersih insyaallah sabagian ibadah biasa kurang dilaksanakeun kalayan sah di antawis nu paling penting nyata wudu sareng salat kurang sadayana. Eta panginten amanah Allah wa haulai amaratun bil muhafadzati alaihina. Eta tilu perkara teh saur Kanjeng Rasul anu dititipkeun diamanahkeun ku urang kada dijaga diriksa salawasna. Mudah-mudahan urang geus dipaparan kagiatan ku Allah biasa ngalaksanakeun ieu tilu perkara teh sehingga urang insyaallah janten kakasih Allah ulah janten musuhna Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin sakitu nakapi atur wallahu alaihi wa sallam wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.